Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu, sareng acara matuh, dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya, sapara kanca ti Mang Jaya Official, atuh nyangakeun acara ieu mugi-mugi tiasa dianggo hiburan pangbeberah mana, pangpang nama mulangkeun paninengan ka jaman-jaman kapungkur para wargi sadaya. Jaman-jaman kapungkur. Kitunya para wargi sadaya. Aduh cenah da urang teh para mitra moalana hirup di dunya. Aya paribasa hari hirup katungkul kupati pae teu nyaho di mangsa. Kitu. Geura pesek ku urang ieu para wargi sadaya. Hirup katungkul kupati pae teu nyaho di mangsa. Pamiku urang dipesek hirup kudu ati-ati kulaku lampah nu sampurna. Kitu ceuk urang Sunda para mitra. Sampurna pisan mah moal mungkin namun nyaketan kadinya insyaallah para wargi insyaallah mangga atuh urang lajengkeun wae dongengna mugi-mugi dongeng-dongeng ti Mang Jaya Official tiasa dianggo hiburan pangbeberah mana. Carios nyambung judulna Jawara Batu Karang karangan Apihnana teh ayeuna nincak bagian ka-77. Mangga di studio para mitra ya gede studio Namang Jaya Official para wargi studio Namang Jaya Official para mitra ya gede sami para wargi atuh Mang Jaya nuju ngadamel bubuka atanapi pembukaan acara di studio Mang Jaya Official mangga bagian ka-77 urang lajengkeun judulna Jawara Batu Karang wilujeng ngadangkeun. Para mitra pamiarsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Jawara Batu Karang. Ieu dongeng para mitra reka yasana apinana dibolot sareng Suhro para mitra sadaya mendakan hiji barang pusaka. Mangga urang teraskeun namung urang kantunkeun ieu dongeng. Urang simpen heula ieu dongeng tangtos engke baris kagambarkeun deui. Kacaturkeun para mitra di hiji guha. Di hiji guha aki sawit keur ngagembleng hiji budak ngora. Nu katelah nyaeta hanut katelah para mitra Suta Manggala tea. Budak ngora anu memang katingali pangawakanana. Adedega jeung deui tulang-tulangna. Pas pisan lamun seuk dibere elmu anu diturunkeun ku aki sawit. Ari aki sawit eta para wargi memang baheulana mah aya. Cita-cita hayang ngawangun rumah tangga jeung indungna Suta Manggala. Ngan dirusiahkeun we ku aki sawit mah. Ari ayeuna anakna geuninganan dididik ku anjeunna. Nya kitu meureun mana kitu ge dasar kudu kitu kajadianana ngan anu penting mah aki sawit nurunkeun elmu panemu jampe pamake teh eueuh deui iwati manehanana hayang ngaduan Eyang Eka Paksi. Ari Eyang Eka Paksi anjeuna masih kene aya di Gunung Ngegeger. Ngan nya kitu para mitra beda sifat pasipatanana. Aki sawit mah ngagugulukeun teh ka teu beresa. Ari Eyang Eka Paksi mah ngagugulukeun ka atuh kahadean. Nya miconto atawa nyontoan kahadean ka barudak ngora. Sedengkeun aki sawit sabalikna. Nu dijujurkeun ku aki sawit iwal kadugalan. Elmu-elmu pikeuna nyerang batur, elmu-elmu pikeuna nasa batur diulik pisan. Malah hari tage geus loba elmu anu diturunkeun ka Suta Manggala. Pikeun Suta Manggala nu ayeuna kaayaanana para mitra sadaya panona teu bisa ningali sabeula. Sok sanajan geus cageur ge tetep we teu bisa ningali. Nyatungtungna Suta Manggala ayeuna teh para wargi sadaya katingali panona sabeula ditutupan. Nya eta ditutupan teh dibengker ngahaja manehna ngala kulit macan. Dibengkerna ge ku kulit macan sabeulah para wargi. Kaayaanana Suta Manggala ayeuna mah awakna beuki jadi. Nganya kitu sifat kerengna
Bubuhan dididikna ku aki sawit dina widang kadugalan. Beuki namahan elmu panemu jampe pamakena. Cek palibasana elmu lahir elmu batin harita geus kapimili. Hiji waktu aki sawit cumarita. Ujang. Aya naon aki? Oh, geus sababaraha kali aki teh nurunkeun elmu. Lamun diitung-itung majigana ilmu aki teh geus beak kaayeu dadas koredas. Tah aki nurunkeun ilmu teh eueuh deui pikeun Ujang. Sangkan Ujang jadi hiji jawara pilih taning. Pek saha jawara model Ujang sok sanajan ngan sabeulah mata ningali. Tapi kapinteran Ujang luar biasa. Malah lamun dipeureumkeun ge Ujang teh bisa nahan serangan musuh. Ieu teh hiji tanda Ujang geus boga ilmu anu luar biasa hebatna. Tah geura teangan senjata anu disebut tongkat batu karang anu asli. Dan anu dipibada ku Ujang mah eta teh songkat batu karang anu palsu. Anu memang meunang nyokot ti Mama Suhud. Tah anu aslina teuing di mana ngan bejana aya di Sirabok. Tak itu numantak oge. Ai Sirabok menangna teuing di mana tasiga sebelah teh. Dasar kitu we. Ngan hiji waktu lamun hidup engke bertempur. Lamun taning jeung anak turunanana si Eka Paksi, mangka aki mah mihape ka hidup kudu ati-ati. Jeung kudu bisa we ngalicikanana. Jeung deui lamun geus dilicikan gancang geura paehan. Eta turunanana atawa nu ngamuridna si Eka Paksi. Dupi kitu kumaha maksud aki teh naha aki? Kagungan ieu dendam ka eta anu namina Eka Paksi. Heuh, nya kitu teh awe lah. Ku Ujang Eka Harti meureun dina urusan kadugalan. Tah kitu nu matak ayeuna aki ngagembleng ka Ujang teh teu aya. Eueuh deui iwal ti Ujang, kudu bisa. Kudu bisa hartina mah mempertahankeun diri. Geura teangan nu disebut tongkat batu karang. Sing saha jawara nu ngabogaan tongkat batu karang mangka eta jawara bakal jadi jawara pilih tani. Komo mun bisa ngahiji mah jeung awakna ceuk weja. Tongkat batu karang teh lamun dina carita wayang malir ibarat senjata konta cenah kitu. Tah eta senjata teh bisa asup kana awakna. Tapi ai Gatot Gaca mamaot ai ieu mah henteu. Malah eta senjata hiji waktu bisa keluar lamun babacaanana bisa. Tadi simpenna teh dina awak sorangan. Tah eta nu disebut senjata tongkat batu karang teh. Tah kitu Ujang. Jadi sakali deui aki mangan saukur sakitu mere ilmu ka hidep. Geus waktuna hidep ayeuna teh kudu turun ti ieu padepokan, ti ieu guha. Guha we lah disebut aki mah. Ya, di dieu dengan urang duaan. Tah geura turun tina ieu guha. Geura laksanakeun sing sakur anu dipesenkeun ku aki. Jeung deui pangpangna mah kade, kade sakali deui kade. Ulah kaganggu ku awewe. Di mana hidup kaganggu ku awewe, mangka ilmu-ilmu nu diturunkeun ku aki baris camal. Kitu dah. Ujan dan kitu nya aki. Nya. Ulah jika ka tukang-tukang leumpeuh yuni. Ningali nu herang-herang hayang. Ningali nu donto moho. Ningali nu geulis bogoh. Ulah jika ka tukang-tukang. Ayeuna mah sing cengeng. Eta teh racun, racun dunya bising teu nyaho. Jadi urang keur ngulik ilmu panemu, nya eta gogodana teh awewe. Geus anu ka tukang-tukang mah. Ku aki ge geus kaharti, tapi ayeuna geus dibejaan ku aki. Lamun ngulik ilmu aki kade panyakita eta. Ngan engke hiji waktu lamun geus kapibana tongkat batu karang, tali dinya meunang teu naon-naon. Meunang atuh hayang boga jikan oge. Ai geus kapimilik tongkat batu karang. Samemeh kapimilik tongkat batu karang kade ulah wani-wani ngaheureuyan awewe. Komo lamun ngalakukeun pagawean nista mah geus we leungit kabeh ilmu panemu jampe pamake Ujang. Sakitu pesan ti aki.
Para mitra aki sawit sapesen na teh bebeakana kanu jadi anak muridna nu katelas Sutamanggala. Sutamanggala ayeuna geus hiji jadi hiji jawara anu memang sudah lawan. Ilmu aki sawit diketrukeun kabeh para mitra. Gaya nu nyesa ceuk paribasana. Ayeuna aki sawit ngarasa bungah lantaran ilmu na geus diturunkeun. Malah aya nu nurunkeun atuh ilmu manehanana. Minangka pangwaris ati aki sawit teh nyaeta Sutamanggala. Sutamanggala ge bungah lantaran keur manehna masing sahabay oge nu bakal mere ilmu ku manehna baris ditarima. Lantaran ceuk pamikirna sok sanajan ayeuna panona bocos sabeulah, teu eleh manehanana hayang hijadi hiji jawara nu kahot. Ari katingalina mah leuwih gagah ku ayeuna panona eueuh sabeulah teh. Ditutupan ku kulit macan sabeulah, dibengkerkeun para mitra sadaya, bari rada nyolempang ngabengkerkeunna teh puguh we, matak gagah katingalina. Kaayaan Sutamanggala ayeuna mah para mitra make pakeana ge tina kulit macan. Memang pikeun Sutamanggala gagahna kabina-bina, saha jalmana we nu wani ngalawan ka Sutamanggala. Janten abdi teh kedah ayeuna lungsur ti ieu tempatnya ki. Nya eta ti guha ieu. Nya, pek. Geus kumplit ilmu panemu jampe pamake nu aya di diri hideup. Geus kumplit hayang nu kumaha deui. Moal mangi ilmu pangunggul-unggulna. Ayeuna mah geura ngalarapkeun we. Prak geura larapkeun. Pang-pangna mah teangan senjata nu disebut tongkat batu karang. Nu dipiboga di sirabok. Eta mah piceun we tongkat eta mah. Eta mah lain aslina eueuh hartina dibabawa ge. Simpen we teu nanaon. Para wargi sadaya kulantaran menang katerangan ti aki sawit atu harita Sutamanggala keuheul kabina-bina, boro baheula atu cana para mitra make maling tongkat, sedengkeun tongkat tu dipaling ku manehna teh eta mah ngan saukur tongkat palsu nu dipibanda ku Mama Suhud teh, ngan saukur koleksi wungkul Mama Suhud teh. Si horeng si mana horeng loba geuning tongkat batu karang teh di mana-mana. Atu nyebar aya meureun aya kana opat setelna ngan anu asli nama hiji nu dicekel ku sirabok tea nu dipake nanasa Mama Suhud nalika tarung para wargi sadaya di leuweung Camara. Para wargi atanapi leuweung pines. Memang kaayaan Sutamanggala geus kitu mamanehanana undur ti aki sawit maksud jeung tujuan rek nuluykeun perjalanan. Sajroning di perjalanan harita para mitra Sutamanggala sabada pamit ti aki sawit manehanana tuluy leumpang turun ti eta tempat turun tina guha tea tuluy geus kitu mamanehanana ceuk paribasana para mitra sadaya naik akar ngeuming jangkar teh lain bobodoan dina ngoning manehna naik ka hiji patempatan nu rada luhur. Teuing rek ka mana jalana nu penting mangalalana ngitung lemur ngajajah milangan kori. Dina palebah leumpang manehna ngagerendeng. Aing heran unggananya ka si aki ngaranna saha tara mereng nyaho. Tapi elmuna luar biasa hebatna. Nyaan ye. Aneh teuing biasana mah guru anu nurunkeun elmu mere atawa mere nyaho ngaranna. Tapi ka aing terus nepi ka initna ku aing ditanyakeun sahangaran guru teu mere ngaran. Nya anje aing rada helok tapi karasa ku elmuna ku aya luar biasa. Kitu para mitra gerendengna Sutamanggala. Pikeun Sutamanggala manehna ngarasa heran. Lantaran aki sawit teu nerangkeun sajelasna asaha sabenerna ngaran dirina. Antukna pikeun Sutamanggala teu dipake pikiran teuing. Manehna tuluy nuluykeun perjalanan para mitra nu dituju teu aya deui cenah rek neangan senjata nu disebut tongkat batu karang anu asli. Lantaran tongkat batu karang nu dibabawa ku manehna harita ge dipiceun we da eueuh hartina dibabawa ge eta mah tongkat batu karang palsu. Hanas ku aing dicokot di si Suhud. Kari-kari palsu geuning. Nanaheun atunya
Si Suhud de make jeung ngeunaan barang palsu sagala. Keur hiasan kitu atawa keur naon? Nya aing mah sabal ka bina-bina. Nya hok ieu mah wah ku aing moal dipaling. Kitu ceuk Sutamanggala. Tuna carita kaayaan Sutamanggala anu harita teh para mitra parantos ngawitan ngalalana deui. Bari kaayaan awakna jag-jag waringka sok sanajan panona sabeulah. Atuh dina kaayaan teu ningal. Malah ditutupan harita ge para wargi ku kulit macan. Memang para wargi katingalina gagah lantaran pakeanana Sutamanggala tina kulit macan. Ayeuna caturkeun para wargi si Bolot nyaeta jeung si Suhro anu harita manggih hiji pakarang nu disebut Bedog Pusaka. Barang geus katempoeun mah harita teh. Aku si Suhro meninga jenghok siga nu kaget sarta kukulutus jero hatena. Jadol sia. Aing kurang taliti. Pan senjata harapan aing eta teh. Kari-kari beunang ku si Bolot pangihna teh. Aing mah aya we sisit kadal goreng milik aing mah. Naon sababna pangna si Suhro ngarasa sirih? Ari sabab si horeng si mana horeng nyaeta senjata nu pangih ku si Bolot teh, senjata nu dipikahayang hiji Bedog Pusaka anu katelah Bedog para mitra sadaya si Gelap teh. Atuh para wargi geus kitu mah. Harita ge Bedog Pusaka si Gelap teh tinggalin. Waktu harita teh Rahmi mamangku Sutamanggala. Dasar gempur sok sieun kapergo ku jawara nyaeta nu datangna ti panyingkiran dea. Coba dewek ngilikan euy. Bolot. Ku kitu teh mah para mitra aya carita nu kedah tina sorana nyaeta nu katelah para wargi nu katelah para mitra nyaeta baturna si Suhro teh. Si Suhro ngomong kitu maksana apunten. Si Suhro ngomong kitu. Harita para mitra atuh ku si Bolot diasongkeun kalawan gede kapercayaan bubuhan ka sobat heubeul. Waduh euy. Wah, si kilat teh euy, si Gelap ieu teh ngaranana euy. Nyaan, aduh, pedang wasiat ieu mah wah. Ilaing hebring euy. Hebring ilaing Bolot, ceuk Suhro api-api kakaranyaho. Nyada gue kegis nyaho atuh. Tema si Bolot bari nampanan Bedog. Tapi ku Suhro teburung dipasrahkeun deui harita teh. Kekelanan, dewek hayang nyidikeun heulanya. Bener henteuna ieu senjata nu disebut si kilat si Gelap teh. Omongna Suhro bangun ngarasa lebar rek masrahkeun eta barang teh. Para wargi anu mulia, aya nyereset dina hate harita teh. Si Bolot barang ningali kaayaan kitu, bua-bua si Suhro rek ngarebut eta barang lantaran manehna ge boga pamikir jeung deui nyaho yen si Suhro teh jelema anu memang haraka batur jeung kadedemes hayang meunang sorangan. Harita para wargi malah mah si Bolot ngagerentes jero hatena. Aing mah sakitu we hanya kal teh si Suhro teh lah boga adat yang ngawak sorangan. Kitu ceuk caritaanana si Bolot. Para mitra pamiarsa nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Kumaha para mitra ieu dua jawara teh, dua sobat teh. Sabada manehna mendak hiji barang pusaka. Naha rek tuluy sosobatan atanapi kumaha? Mangga urang teraskeun ieu hanca dongengna nu judulna Jawara Batu Karang teh. Para wargi anu mulia, harita atuh Suhro sajroni ngilik-ngilik Bedog teh para wargi. Nu disebut si kilat teh atawa si Gelap, hatena mah norowéco nyieun rencana curang. Wah, kumaha kana yeuh? Sangkeun ieu Bedog kapimilih ku aing. Sanajan dibelaan kumaha ge tetep ieu Bedog kudu kapimilih ku aing. Heuh aing boga akal. Taya deui ku aing. Si Bolot ku aing kudu dikieu. Kitu para mitra sadaya maksudna mah kudu dipaehan meureun ceuk pamikirna dina jero hate.
Ngan saukur dina jero hate manehna teh para mitra nyaritana kitu teh. Da memang atu boga cita-cita hayang ngamilik anu geulis debut cenah-cenah bedog si gelap teh. Rencana jahat Suhro geus buleud. Dina hatena geus buleud. Geus semua atu robah deui lantaran kabeneran pisan tiba heula mula hayang mibana eta bedog. Kari-kari ayeuna bedogna teh kapibana ku babaturanana nu katelah si Bolot. Ari rek direbut, wah cilaka cenah. Nimulkeun tarung anggeus-anggeusan. Sedengkeun can tangtu para mitra lamunna keur gelut kitu mah manehna bisa maehan musuhna atawa bisa maehan baturna nu katelah si Bolot. Lantaran si Bolot nage dina kaayaan taki-taki, caringcing pageuh kancing saring set pageuh iket ceuk paribasana. Atuh para mitra sadaya geus kitu mah. Manehanana geus sacinak dina hatena geus buleud patekadanana. Rencana jahatna para mitra sarta rek dilaksanakeun di mana geus nepi kana waktuna. Nitih wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna. Mun aya katempa kabeneran aya waktu nu hade kalawana ngareka jalan supaya para mitra si Bolot henteu curiga. Sanggeus boga pikir kitu mah song we. Bedoga nu disebut si gelap teh diasongkeun deui ka si Bolot kanu boga milik ti heula. Yeulot euy, rawatan ku ilaing yeuh. Da memang ilaing nu geus manghihanana euy. Bedog pustaka ieu teh lebar mun teu dirawatan. Pe kadinya bagian ilaing mana kitu ge. Ih, teu bisa kitu wae euy. Suhro, tetep we bedog teh beugeun waan. Palebah dieu dewek moal ngaku-ngaku euy. Lantaran si lain oge aya hak mibana atawa ngajaga eta bedog. Jadi lamun ileung rek ngagunakeun pek wae teu nanaon. Jadi ieu bedog teh boga duaan lah nu penting mah. Tema si Bolot estu wijaksana pisan. Manehna teu ngahak eta pakarang. Kulantaran manehna init-initan duaan, nya duaan cenah nu boga hak terhadap ka eta bedog teh. Oh, jadi kitu nya maksud ileung teh. Nya jadi bedog teh boga duaan, lain boga kuring wungkul. Wah deh atuh. Tapi ayeuna mah sorenang we ku ilain dah. Oh gampang kemalah mangi musuh tangtu dewek ngilu ieu make. Jeung deui tangtu we aya musuh mah dipakena ku dewek lah. Teh mah Suhro kapaksa nyerenkeun ka si Bolot sabab sok sieun kembage curiga nya eta manehna boga niat ca. Si Bolot ungek tuluy atuh manehna nampanan eta bedog anu disebut si gelap teh. Bedog si kilat si gelap arita teh disorenang dina cangkeng. Kulantaran kaayaan geus beurang, eta dua sobat teh para mitra teu loba catur tidinya mah tuluy manehanana ini. Rek mudun cenah para wargi sadaya kaleuweung dadap. Si Bolot leumpang ti heula ari Suhro ngiclik nuturkeun pandeuri. Lengkah jeung Roman beungeut kaciri ngandung hiji niat anu jahat. Ayeuna wae kitu siang geus nyawana yeuh. Si Bolot teh tuman. Lantaran lamun teu dilampuskeun nyawana aing moal bisa milik eta senjata. Sigana mah ayeuna yeuh dina tempat nu kieu nu hararaeun. Niti wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna. Sia ku aing dianteurkeun ka neraka deureu Bolot. Kitu ceuk Suhro di jero hatena perang sabil. Sabalikna pikeun si Bolot mah teu boga rasa curiga naon-naon tongoy we leumpang. Estu tenang nakeran para mitra dina leumpang na teh. Ai Suhro beuki ngagolak getihna. Naik kaluhur kontan para mitra leungeunang ngadegdeg sarta sakilat mesat bedog langsung diheumatkeun kana punuk si Bolot. Jabron modar sia. Suhro harita teh para mitra nyentak bareng jeung bedogna teurak pisan kana punuk sobatna. Geus kitu kecrek kecrek sababara kali para mitra puguh we. Si Bolot ngagoak nyebut aduh kaget lain lumayan. Kitu nabari nyengir nahan kanyeri barang dirampah horeng teh beuheung na geus gudawang. Punuk gudawang jabas sababara kali dikadek nyeta ku babaturanana nu katelah nyeta para mitra si Suhro teh. Bolot, Bolot. Buru-buru sia geura nganyang ka neraka deuleuh.
Cek Suhro bari ngulinkeun bedogna bisi si Bolot tuluy ngalawan. Para mitra pikeun si Bolot reuwas luar biasa bari nahan kanyeri. Malah getih harita teh para mitra sadaya geus harita teh ngalem mereh dina awakna. Ah. Tega si si lain tega nepi ka luas ngala pati batur. Aduh, padahal urang teh geus sapapa it sa manis. Cek si Bolot maksakeun ngomong sanajan geus karasa lieur. Tur dina ngomong nage arap ap reupeup. Wah, untung loba bacot sia goblok. Si dipino deui sia kuai babatok sia deuleu. Cek Suhro galak. Teu sangka si horeng nu asih dipulang sengit. Cek harita si Bolot nafsu ngan hanjaka tanaga leulis. Sabab geus loba teuing getih nu kaluar para mitra tina raheutna. Wah, montong loba pamolas ya goblok. Pokona si lain kudu buru-buru modar deuleu. Beungeut Suhro henteu riuk-riuk boga pikir hanjaka tapi beuki jahat we para wargi. Si Bolot teu ngomong sarta awakna ngadadak kalimbung deuligdeug bru rubuh nyuk-suruk dina dapuran honje. Harita teh. Laksana aing ngamilik sagemblengna bedog pusaka nu katelah si gelap si kilat. Suhro seuri bungah peda boga angkeuhan, tangtu bakal jadi jago pilih tanding. Sanajan si Bolot geus ampir-ampiran les-lesan ceulina mah masih keneh bisa ngadenge. Sakabeh omongan Suhro kalawan pok manehna ngomong lalaunan. Suhro jadi maksud si lain maehan aing teh tetaya deui gara-gara bedog anu ngaran si gelap. Heeh, tema Suhro harita teh bener si lain geus ponok pikiran. Tidakku saraka hayang ngamilik bedog. Tapi dega ngarahpati nu jadi sobat. Tapi sanajan kitu aing moal nyeri hate malah bunga nu aya. Sabab sagala dosa aing dina waktu nu geus kaliwat punah ku seseukeut bedog sia. Ngan sakitu ngomong nages kitu mah kerlek les nyawa si Bolot paturai jeng ragana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waktosna seep para mitra.